A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qauluhu wa yajibu fi haqqihim alaihimus salatu wassalamu tablighu ma umiro bitablighihi lil khalqi. Qauluhu ari caritaan ki musannif wa yajibu sareng wajib akli fi haqqihim dina hakna para rasul alaihi mugi tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat Allah wassalamu sareng kahormatan tabligunya eta nepikeun ma kana perkara umiro anu diparentah bitablighihi kalawan nepikeunana para rasul kana ma umiro lil khalqi ka setiap makhluk. Sadaya puji kagungan Allah, sholawat mewah salam mugia tetep dikocor golontorkeun ka manusia anu pangsaena basa nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut ka kulawargina ka para keluargana mugia walatra ka urang salaku umatna. Alhamdulillah dina penting ayeuna urang seperti biasa neruskeun hanca kokoreh sugan beunang wae saeutik-saeutik sasiereun sabeunyereun dina kaidah-kaidah ilmu fan tauhid. Ayeuna rek nyaritakeun akidah nabawiyah nu nomor katilu nyaeta sifat tabligh. Jadi ari tabligh teh nepikeun menyampaikan lalawanana kitsman nyumputkeun naon anu ditepikeun teh risalah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi wajib akli dina hakna para rasul nepikeun kana sakabeh perkara anu wajib ditepikeunana ka sakabeh umatnya. Upami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibna teh kana kafatus sakolaini. Sakur-sakur anu kataklif sakolaini teh dina dua golongan. Hiji ti golongan manusia, nu kadua ti golongan jin. Jadi Kangjeng Nabi mah nyampaikeun teh lain ka manusia wungkul, dugi ka golongan jin ya. Sebab eta nu kataklif wal Quran wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Lamun Mang Japet belajar wudu, jin ge belajar wudu. Ya, nu Islam ya, sami. Gitu. Lamun Mang Japet wajib salat, jin ge wajib salat. Gitu. Jadi kafatus sakolaini teh eta dua golongan jin jeung manusia. Gitu. Malaikat da moal kataklif teu boga nafsu. Sato boga nafsu ngan teu dipasihan hakal sami teu kataklif.
Nu kataklif nyaboga nafsu nyaboga akalnya eta dua golongan, golongan jin sareng manusia. Jadi jin mah sami tangan beda bentuk wungkul, ari urang mah zohir ya, ari jin mah sir tepok kurang ya, tapi kadang-kadang nembongan gitu ya, kadang-kadang katepok, kadang-kadang gitu. Naon wae nu ditepikeun teh risalah ya. Sakabehna ayat-ayat tauhid, ayat-ayat. Tilu wae intina mah nya tilu hukum. Nu kahiji syar'i, nu kadua akli, nu katilu adi. Hukum syara, hukum akal, sareng hukum adat. Eta nu ditepikeun nya, nu dibahas penjelasan syar'i, penjelasan akli jeung penjelasan adli teh di muqaddimah baheula nya eta. Sami ka manusia eta anu ditepikeun, ka jin ge eta anu ditepik. Teu aya anu disumputkeun saeutik-eutik acan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabligh Rasul ya. Gitu. Rek pejabat, rek aparat sakabehna dibejaan ya, rek resiko ya, disingsieunan, rek dileungitkeun nyawa anger we da kewajiban Rasul mah tabligh tetep we disampaikeun ya. Eta di nyebarkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka manusia sadunya kabeh, ti jin sareng manusia ya, dawuh pangeran anu soheh nu disebut Al-Qur'an teh. Ayeuna anu termasuk kana tabligh Rasul, kapan Rasul lamun cek ilmu nahu kieu, lamun rek macana rusulun ulah make wau ya. Jadi dibacana pendek kabeh rusulun gitu. Lamun rek make roh rosu aya wau, tak aya wau sukunan, sin wau sukun gitu ya. Rasulun, lamun rek dibaca pendek rusulun gitu ya. Gitu. Jadi kulantaran Kangjeng Nabi tos teu aya, apakah masih tabligh? Anger we Kangjeng Nabi mah sanajan tos teu aya ge masih kene tabligh. Sumuhun Kangjeng Nabi mah tos teu aya. Gitu. Jumenengna maksudna nya. Gitu. Tos pupus, tos teu aya, sudah wafat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tabligna anger tetap berjalan. Sebab ayat disebut warasatul anbiya, innal ulama warasatul anbiya ya. Gitu. Saestuna para ulama teh warisan para nabi. Nya syaratna jadi ulama teh mungguhing anu hayang kasebat asup golongan warasatul anbiya teh minimal menguasai 12 pan. Ya, 12 jurusan ilmu ya. 12 pan teh. Lain ala kadarnya ho tapi bisa jeung ahli eta kakarak bisa disebut ulama ya. Gitu. Ari urang mah ulamna ulama gitu ya. Usul fikih, usuluddin, fikih, tasawuf ya, faraid ya. 12 pan itu tuh minimal menguasai nahwu, sorof ya. Terus ilmu hadis ya, itu 12 pan. Kakarak bisa disebut ulama ya. Ayeuna kakurung ku tabligh Rasul ya, nu ayeuna teh kumaha
didefinisikan baik para ahli-ahli ilmu khusus dina bidang tauhid akidah nabawiyah bahwa sifat tablik teh ngurung karena kegiatan-kegiatan anu ayeuna berjalan. Jadi definisina teh kurang leuwih kabagi 4 ya. Cek ahli ilmu eta teh ya. Kabagi 4. Nu kahiji tablik. Naon? Tablik. Nu kadua dakwah. Naon? Nu katilu amar ma'ruf nahi munkar. Naon nu katilu? Nu kaopat taklim. Naon nu kaopat? Ulangi deui. Nu kahiji tablik, nu kadua dakwah, nu katilu amar ma'ruf nahi, nu kaopat taklim. Ieu teh asup kana tablik Rasul 4. Urang teh perlu ieu nya. Penting pisan nyaho kana definisi tablik sebab bakal ngaleungitkeun kana suudzonna hate kana hiji ahli ilmu. Lamun teu nyaho kana ilmuna bakal suudzon we, bakal suudzon. Eta kiai ongkoh kitu ngomongna ya. Gitu. Padahal urang teu nyaho ya. Teu nyaho nu dicaritakeun ge teu nyaho judulna urang mah ya. Gitu, tapi suudon we nya. Gitu goreng sangka gitu nya. Gitu. Nu kahiji naon tadi? Tablik. Ya. Tablik itu aya patokana. Lamun cek santri mah patokan tablik teh kulil haq walau kana muron. Bejakeun ku anjeun sanajan pahit kanyataanana. Eta teh tablik. Jadi nu nyampaikeunna disebut mubalik. Disebut mubalik. Biasa nama lamun jadi ulama tablik atau kiai tablik loba musuhna. Ya, loba musuhna sebab geus bukti eta mah kulil haq walau kana muron. Gitu. Bejakeun ku anjeun kebenaran walaupun pahit resikona. Geus pasti lamun trompet kebenaran berbunyi ya. Lamun berbunyinya di YouTube netizenna macam-macam gitu ya. Netizenna macam-macam. Bahkan Imam Ghazali di Ihya Ulumuddin sampai nyaritanya ulama-ulama cenah anu nyaritakeun kebenaran tempok wae ka mana senjatana ya. Orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi diarahkeun etalah ulama-ulama anu bercerita atau anu nyaritakeun kebenaran gitu ya. Jadi ulama-ulama tersebut aya dina bidang tabligh. Aya di bidang tabligh. Lamun aya kiai ceramah ngomongna jeplak. Tabligh itu toleransi, rek geunahkeun di dengena rek henteu kudu dicari takut rek kasinggung rek henteu. Eta ngaranna tabligh. Ya. Gitu. Jadi rek panas teh nu ngadengina rek kahuruan tah hatena gitu teu paduli ya. Eta disebutna tabligh. Jika Kangjeng Nabi kapan kitu ya. Lamun keur nyaritakeun kabeneran sanajan ka anak sorangan ya. Itu Sabtu kamari abi carita kapan ka Siti Fatimah ge bari molotot curug mani nunjuk ka payuneun Siti Fatimah ya. Gitu. Eta ya. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Jadi tabligh teh patokanana kulil haq walau kana murron. Itu bejakeun ku anjeun kabenaran walaupun pahit. Sebab bercerita kebenaran pasti aya resiko. Gitu ya. Aya resiko mang japetnya. Gitu. Eta nu kahiji naon tadi? Tabligh. Anu menyampaikeun disebut mubalik.
Nu kadua dakwah. Nu kadua dakwah. Ya. Nu menyampaikeunna disebut dai. Ya. Nu kadua dakwah. Lamun dakwah patokanana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ud'u ila rabbik, ajaku anjeun manusia ka jalan pangeran anjeun bil hikmati ku hikmah wal mau'izatil hasanah dengan tutur kata yang baik. Itu namanya dakwah. Jadi kiai itu aya nu spesialis tabligh, aya nu spesialis dakwah. Itu anu spesialis dakwah, anu biasana spesialis dakwah ngomongna lembut, bahasana dibungkus gitunya. Zainuddin MZ almarhum kapan disebutna ge dai sejuta umat karena definisinya manehna dakwah. Gitu, pinter ngolah kata, ngabungkus bahasana pinter. Sebab non ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Abdullah Gimnastiar Agim itu ulama-ulama dakwah. Gitu, ya. Jadi untuk ngabanding-bandingkeun kiai nu galak jeung kiai nu bager, tetep urang teu nyaho kana ilmuna. Wah, eta mah kiai kitu amat cenah ngomongna. Sentak segor bae. Si horeng eta teh keur tabligh gitu nya. Gitu. Kadang-kadang urang punten urang sorangan salah. Dina naon dinyanyian judul acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acara tabligh akbar anu diundang sa Kiai Haji Abdullah Gimnas tiar eta mah dai dakwah eta mah nya gitu kedana dakwah kubro gitu nya judulna gitu nya dakwah kubro gitu nya. Nah, jadi lamun urang tos nyaho urang bisa memilah oh manehna mah keur tabligh bisi ngadenge ulama anu galak ya anu galak eta teh keur tabligh ya gitu ngan tangtu nya dengan nas anu jelas ayatna jelas anu disampaikan gitu tujuanna oge jelas ya itu kahartinya gitu patokan tabligh naon tadi kulil haq walau kana murad bejakeun ku anjeun kebenaran walaupun pahit eta itu tabligh disebutna ya. Nah, urang ka bagian nu mana Mang Japet ya? Hah? Anggeus. Cenah lamun hayang di aku umat Nabi nya kudu aya cenah salah sahiji mah Mang Japet urang nempelnya gitu. Ulah eueuh kabeh teh bener-bener eueuh cenah nya. Gitu. Minimal aya hiji we nu nyangsang gitu tanya. Dina definisi tabligh rasul. Nu kahiji naon tadi? Tabligh. Nu kadua dakwah ya. Nu katilu amar ma'ruf nahi munkar ya. Amar ma'ruf nitah kana kahadean, nahi munkar mencegah kepada kemungkaran ya. Itu amar ma'ruf nahi munkar. Patokanana marra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Man sahajalma ro'a anu ningali minkum ti aranjeun kabeh munkaron kana kamungkaran fal yugoyiru pek rubah ku anjeun biadihi kekuatan anjeun nu boga SK ya gitu SKRT ya ku jabatana nu boga SK jaro ku jarona mu boga SK lurah ku lurahna ya gitu. Marro'a minkum
munkaron fal yugoyir pek rubah ku anjeun biadi ku kekuatan. Boro-boro RT kami mah ya limas ge teu boga SK nya gitu. Fa illam yastati lamun teu kuat ya, ku kekuatan ku leungeun teu mampu fa bilisani kulisan ya ku omongan Kang tong gitu gitu ya. Gitu. Tuani jagagahan manehanana ku omongan ge ya. Sieun dieu galakannya anak gagahannya anak ya gitu awak gagahannya anak gitu ya kami matuani ya. Gitu fa illam yastati kulisan ge teu kuat ya. Fa biqalbi ingkarkeun we ku hate ngan ulah milu ridho gitunya ulah milu ridho ingkarkeun ku hate ngan cenah ari ngingkarkeun ku hate teh ngingkarkeun ku hate zalika adaful iman panglemah-lemahna iman ngan deureus we lemah ge aya keneh gitu kayak lemah ge nya aya keneh eta mah dina bidang amar ma'ruf nahi munkar ya gitu ya. Amar ma'ruf nahi munkar beda-beda eta aya nu tablik tadi aya nu dakwah aya nu amar ma'ruf nahi munkar sakabehna ge asup kana tablik rasul gitu. Nu nomor sabaraha tadi nomor 3 ya. Nu kaopat nah nu kaopat tadi taklim ya. Ari taklim teh kos kumaha ari taklim teh nyaeta belajar ilmu anu khusus di tempat anu khusus guruna anu khusus kitabna anu khusus eta kakarak bisa disebut taklim bisa disebut taklim itu. Jadi lamun hayang menang pahala taklim teh punten ya gitu. Kedah aya hanca anu dikeureuh kedah aya kitabna tur aya guruna ge aya guruna deui ya lain ala kadar nempo terjemah tapi guruna teh boga guru deui ya terus guruna teh boga guru deui terus guruna teh nyampi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek kiai-kiai di YouTube bersanad cenanya bersanad gitu nyambung ya nyambung kapan diurang nu tos jelas diantarana Abah Uci ya guruna teh bersanad ya gitu seueur ya upami pangarang tau deh tujuan ieu wajengan Noher Afandi sami guruna ge bersanad ya aya riwayat ngajina teh ka guruna terus sampai ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Gitu. Eta nya hiji tah dina taklim ya. Jadi lamun taklim teh aya judul Pak nya lamun misal kudu dibuka dina Fiqih Safinatun Najah hayu timimiti nya Al-Mabadi terus Muqaddimah terus nonde menjelaskan biasa nama puji alhamdulillah dibahas menurut ilmu fikih bismillahirrahmanirrahim dibahas ku ilmu fikih terus gitu sholawat menurut ilmu fikih ya gitu ya abdi pernah ngisi pengajiannya rada modern tempatna hoyong nate gitu ya udah isi aja pengajiannya kakarak ge ngisi sakali ya nyaritakeun mabadi jeung alhamdulillahirabbil alamin ya. Jeung bismillah mimiti nyaritakeun bismillah
Ari praktek pek jamaah berhubung rada modern. Pak cenah udah nggak usah bahas itu, langsung ke inti aja, langsung ke inti cenah. Aduh asal cek auditnya ya, iya cek auditnya. Sedangkan ahli ilmu mah banget ngajaga Pak ya. Ari bener-bener ahli ilmu pastinya kelan yang bagi likuli syari'in fifanin ayah bahasa alal basmalati bitor fimima sibuha. Sangat diperlukan bagi orang yang memandang ilmu suatu ilmu seancan belajar eta ilmu ngabahas kana bismillahirrahmanirrahim ku jurusan eta ilmu. Ieu mah keur nyaritakeun bismillah tong cenah bismillah mah geus barisan. Langsung aja ke intinya. Waduh, Masya Allah gitu. Langsung aja ke intina cenah Masya Allahnya. Delilah akhirnya mah da kitu aya motifnya pengajiananya gitu nya. Delilah ngan 2 kali atau berapa kali pertemuan nungkul eta teh nya gitu. Eta nya. Jadi hari taklim teh gitu nya. Lamun misalkan tauhid naon kitabna aya Umul Barohin, aya Johar Tauhid, aya Tijan Ad-Daruri gitu. Nasabna jelas asup kana golongan mana Al-Asy'ariyah atau Abu Mansur Al-Maturidi. Ya kan eta nu dibeunangkeun dina tauhidnya Abu Mansur Al-Maturidi sareng Abu Hasan Al-Asy'ariyah. Da dua wae nu dituturkeun disebut akidahna ahli sunnah wal jamaah gitu. Eta disebutna taklim. Ari taklim model ayeuna urang mengjapet ieu nya. Mang Odoy tak kabagian Mang Odoy nya. Gitu nomor sabaraha Mang Odoy? Nomor kaopat nya. Gitu nya. Kabagian naon taklim nya. Gitu taklim. Bahkan Sayyidina Ali sampai carita lamun nyaho manusia lamun dibukakeun hijab pahala gedena pahala neangan ilmu ya, gedena pahala neangan ilmu manusia teh bakal siling bunuh Pak. Hayang paheula-heula datang ke majelis taklim gitu. Hayang paheula-heula datang ke majelis taklim ya. Gitu. Lamun dibukakeun gitu. Berhubung katutup ku YouTube-nya gitu. Katutup ku YouTube-nya sakalina daek sang maksakeun nya ngan ngaji mah kitu tong ripuhnya beuki sangheuk pahalana beuki gede nya gitu. Beuki sangheuk pahalana beuki gede nya eta ya. Jadi taklim gitu. Nah, ari Kangjeng Nabi mah tabligh jago, dakwah jago, amar ma'ruf nahi munkar jago, taklim jago. Sadayana dikuasai ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabligh ya gitu. Jago Kangjeng Nabi Muhammad. Upami keur dakwah gitu. Ari urang mah dakwah teh aya naon? Aya tahapan ya. Aya tahapan ieu meunang dicaritakeun tempo mustamena kelasna kos kumaha aya nu meunang dicaritakeun aya anu teu meunang dicaritakeun. Ari Kangjeng Nabi mah rek kelasna ngahiji los kaharti ku kabehan ya. Ulah-ulah manusia, ulah-ulah jin lamun keur dakwah Kangjeng Nabi Muhammad mah ora ge ngadadak ngarti ya. Orang ini ngadadak ngarti Kanjeng Nabi Muhammad gitu ya. Lamun abdi ya, lamun mustamed teu ngarti abdi dah berarti anu bodoh ya gitu anu nyampaikeun anaknya gitu dah eta nya. Eta jadi Kanjeng Nabi mah dina sifat tabligna teh eta nya opat-opatna teh jago. Tabligh jagoana, dakwah jagoana, amar ma'ruf nahi munkar pangjagona. Taklim oge dikuasai ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangtu dibimbing ku malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril alaihi salamnya. Gitu setahun sekali nya Kangjeng Nabi Muhammad teh setoran Pak.
ka malaikat Jibril setoran hafalan Quran satahun sakali eta teh Kangjeng Nabi ari urang ya ari urang ya gitu. Nah, eta Kangjeng Nabi nya ngan ketika rek mau tungkul tahun harita satahun dua kali Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir kehidupan tahun-tahun akhir kehidupanna nu biasana satahun sakali setoran hafalan ka malaikat Jibril. Begitu tahun-tahun rek pupus Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setahun dua kali gitu ya. Itu setoran hafalan. Kulantaran gitu orang sing rada rajin ke majelis taklim. Asalnya di orang pul jadwalnya di Mang Haji Mita malam naon? Malam Kamis di masjid, malam Rebu ya. Malam Jumat nah aya di masjidnya. Itu malam Sabtu di mana? Di dia malam Minggu ya. Di Nurul Palah gitu. Teureun eta teh lamun daek leumpang mah ya. Gitu aya terus unggal pentingnya. Gitu. Fullnya ke Al Muhajirin aya malam Senin di Al Muhajirin gitu. Eta teh taklimnya. Bahkan amanatnya wajigan Herafandi itu jang me HP cenah. Tong eureun ngaji beres hiji kitab beres dina hiji guru ulah sampai kosong teangan deui guru lamun tos beres ngaji fikih teangan guru tauhid lamun beres ngaji tauhid teangan guru tasawuf terus we tong eureun-eureunnya sebab mau teh cenah datangna ngabobodo urang teu apal talamun rajin ngaji dalam proses ngaji artina walaupun sabulan sakali aya tempat anu ku urang didatangan walaupun saminggu sakali atau sabulan sakali masih kena aya tempat anu didatangan eta teh mencakupi kalawan karunia Gusti Allah syarat menang husnul khotimah gitu. Itu jadi syarat menang husnul khotimah teh diantaranya eta ngadawamkeun ngaji gitu ngadawamkeun ngaji gitu ngadawamkeun ngaji ya. Opatnya definisi tablik teh sabaraha tadi? Anu kahiji naon? Tablik patokanana kulil haq walau kana nu kadua dakwah patokanana tadi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah nu katilu amar ma'ruf nahi munkar. Naon tadi patokanana maro aminkum munkaron fal yughayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqol bihi zalika daful iman. Nuka opat taklim nyata mengaji ilmu yang khusus, guru yang khusus dan kitab yang khusus itu patokan taklim. Talamun tos nyaho ieu bisi aya nu ngadu-ngadu antara hiji ustad jeung ustad anu sejen tong kapengaruhi punten abi sering nempo cuplikan ya kadang-kadang ya dina YouTube aya dua ustad teh direndengkeun gambarna gitu padahal nu hiji mah keur tabligh nu hiji mah keur tabligh anu hiji mah keur dakwah nya itu nu hiji mah keur tabligh nu hiji mah keur dakwah tapi seolah-olah menjatuhkan ka ustad anu keur tabligh padahal eta mah keur tabligh gitu keur tempo nya lamun ku ahli ilmu teh nyaho ayat-ayat tabligh ayat-ayat dakwah teh nyaho ahli ilmu teh nya gitu kan kadang-kadang nya ieu tuh teh cara ustad anu teh nya gitu lembut cenah bahasana padahal eta teh tabligh
lakum dinukum waliyadin, untukmu agamamu, untukku agamaku. Ada batasan mana anu tasamuh, mana anu tasabuh, mana toleransi, mana menyerupai. Eta teh tabligh. Akidah tuh harga mati, ya. Akidah tuh harga toleransi. Silakan bertoleransi beragama, ngan ulah menyerupai. Itunya eta. Jadi bisi ngadenge keterangan anu galak-galak tadi tah. Oh mungkin be eta ulama tab. Bisi ngadenge sejuk ka hati ngeunaheun asana ka hati. Eta berarti ulama dakwah. Aya nu ngubrak-ngabrik. Nah eta berarti keur amar ma'ruf nahi munkar. Tah ya. Itu aya nu ngumpul-ngumpul, aya nu maca kitab. Nah eta berarti taklim. Tah itu orang teh kudu salah sahiji Pak ya. Gitu. Nu kaduana tong ngarendahkeun. Nu hiji ka nu hiji. Nu kahiji nyaho batur keur taklim. Ayo Pak Ustad ikut demo 212. Katanya cinta kepada Islam, perjuangkan hak Islam. Ngaji maliburin aja dulu. Atur. Ya, terus di makom nanti tadi tinggal. Ya makom talim jihadna eta ya pengajian ya makom talim teh jihadna pengajian ya gitu ya pengajian jihadna ya amar ma'ruf nahi munkar bagian manehanana ya itu ulama dakwah tong diajak ka amar ma'ruf nahi munkar boga jadwal manehna kelilingnya gitu ya gitu. Wah ini pakai pinter ngomong doang, prakteknya kagak ada cenah. Prakteknya kagak ada cenahnya. Itu kudu aya bagian eta atuh lamun sakabehna jadi kiper atau moal gol-gol, sakabehna jadi penyerang. Ya. Kiper nu ngajaga gawang. Ya, begitu aya bola kadinya ya. Babari ngegolkeunna. Saposisina masing-masing. Ngan sehubungan tadi kulantaran kitu urang geus tanggung syahadat maka tepa tabligh Rasul ka urang salaku umatna urang dipiwarang milih salah sahijina di antara nu opat. Di mana posisi urang? Tabligh kah? Dakwah kah? Amar ma'ruf nahi munkar kah? Apakah ditaklim? Cakap beungkapeung Gusti Allah mindahkeun Mang Japet aya keur ditaklim nya sakapeung-kapeung ditarik jadi ketua panitia tabligh akbar gitu nya gitu. Namun judulna tabligh akbar kade ngundangna tadi nya ulama naon ulama tabligh Mang Japet nya gitu mau balik ya Habib Bahar ulama tabligh nya lamun dakwah kubro gitu ta undangna saha itu Jamaludin Agim gitunya adalah lembut gitunya itu. Jadi amar ma'ruf nahi munkar bagian membasmi hama tabligh bagian membasmi hama anu mumpukan ta eta ulama dakwah jeung taklim gitunya. Tah sakitu nya keterangan urang ulas deui nya. Bismillahirrahmanirrahim. Definisi tabligh kabagi opat. Nu kahiji tabligh, nu kadua dakwah, nu katilu nu kaopat sakitu anu dipikatur nya mudah-mudahan aya manfaat anu dicaritakeun khususna pikeun sim abdi anu ngomong umumna pikeun barerea disia carita anu sesuai sareng kaidah-kaidah ilmu tauhid eta hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala sareng pituduh ti guru-guru kami disia carita anu disoledat eta mutlak tina kabodohan diri abdi. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wal hidayah. Wallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbin fa'na bima lamdana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna
wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina. Mugi Gusti ngamanfaatkeun kana ilmu nu dipasikeun. Mugi Gusti ngawurukan kana ilmu pimanfaateun. Mugi Gusti masihan paham ka abdi jeung ka ahlina. Kabaraya baraya abdi dina ilmu agamana. Tawassalna bita'alumi, tawassalna bitalimi, antar zuqanal wasi'a wa antar zuqanal amana. Abdi tawasul ku pangaosan, abdi tawasul pamurukan. Mugi Gusti ngarizkian kejembaran